Sadaya palai yong janten hamba Allah anu sampurna kaimanan sareng dugi kana tingkat keyakinan yakin anu pang hebatna aksok tungtung mengorang peratoskeun sakedik bahasa bahasa Arab laisa eta napi wargina kana teh hiji kecap anu kagungan wargi nah disebut wargi margi sapungsi sami fungsina sami guna dina bahasa Arab. Di bahasa Arab teh ngandung aturan anu tangtu tangtosan jelas eces teges dan tawisna aya nu disebut kecap-kecap anu ngaakibatkeun kecap nu sanes robi upami al masjidu ka masjid maksudna du kapayunan weh kupi jadi bil masjidi tapi eta kalebet kecap anu ngarobih laisa oge kitu kana oge sa kedahna kadituna u Allahu alimun hakimun Allah teh maha uninga, maha bijaksana. Omik kapayunan ku kana, kana Allahu aliman hakiman. Gitu jadi man. Laisa, sami sarang kana, kedahna, saparantos laisa, kaditu nate, tungtung nate. Jadi kedahna kia, laisal biru, gitu kan. Tapi di dia laisal birro. Ia sanes lepat berarti aya maksad anu khusus sanes cariosan tanapi perkataan anu biasa-biasa sapertos umumna bahasa Arab. Al-Qur'an ngandung K
kaluhungan bahasa, kehebatan bahasa anu teu aya tandingna. Tadi antawisna ieu. Dipayunkeun nu kedah na dipengker. Sakeres dina Al-Fatihah urang paranto sering penting penjelasan. Iyyaka na'budu. Sekitar bahasa lah. Normalna umumna kedahna na'buduka itu kana dipengker. Iya dikapayunkeun. Pamari kapayunkeun jantan iyyaka. Ieu ngandung pengertian anu khusus. Wa minna'buduka hartosna abdi sadaya ibadah kasalira. Kita hartosna. Nanging upami kana kecap huruf ka salira atos ka. Salira ya Allah kita. Dikapayunkeun maka maknana sanes kitu. Tapi wungkul. Tak kitu nambihan wungkul. Ya ge sami salah sawios fungsi dikapayunkeun teh sabaros janten wungkul. Kedah nama itu dipengker albiro teh kedah. Engke ditungtung sapatos rengse nembe eta teh albiro kitu kedah. Ye dikapayunkeun hartosna wungkul nu disebat albiro mah bla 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 ke bla teh nama. Ibu bla bla teh kaes balabala bla bla. Titik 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 teras kitu. Janten disebat albiroma wungkul anu bakali terangkeun ka ditu. Ning sada acana dipayunan ku laisa hartosna bantahan ti Allah kasaha ka urang asbabun nuzulna ieu teh patula patali sareng ngalihna kiblat nu kawitna ka Baitul Muqaddas janten ka Baitul Haram ka Masjidil Haram. Urang Yahudi sareng Nasrani ya, itu naon sebetna teh oh ayeuna mah menyanggah nang nentang kitu. Jadi kok wah seueur saur kita gitu, sareng dina tafsir Al-Marghi mah seueur saur bae carek naon kitu. Ngalepatkeun ka umat Islam. Sudah menyimpang ayeuna mah sudah menyimpang sekarang mah aya tong aya mah ayeuna mah geus nyeleweng cenah umat Islam teh salatna jadi teu ka Baitul Maqdis deui umat Islam teh moal ditarima salatna kitu akhirna didebat deui urang ku umat Islam ku para sahabat nu bener mah ka mana ka Masjidil Haram sabab Masjidil Haram teh kiblatna bapakna para nabi sahabatna para nabi teh Nabi Ibrahim wah terus we rahasia lungsur ya ayah Allah ngeningakeun laisal birro ai sebat albiro teh sebat kasayan ngingkirang keneh najemakeun kasayan teh sarasa margi albiro mah langkung ti sakadar sae tapi naon lega seueur pisan saena teh sanes sae meusan tapi saena teh pisan tur kacida saena pisan tur seueur sapertos albaru ari albaru teh hartosna daratan ai daratan teh lega ngampar hebat pisan saena teh nu hebat pisan saena mah sanes antuwallu wujuhakum qibalal masyriqi wal maghrib dina segi yang hareup ka mana masyriq teh wetan atanapi kulon sanes segi etana jadi sebat seueur ka saena teh sanes eta mah kataatan we tapi nu disebat leres-leres sae tur seueur nilai saya nama nya eta terangkeun ka dituna kasaya nu dipidamel ku jalmi anu
manat bi. Ieu sembering sering ngadogikeun. Bahasa Arab mah nya unik. Amana eta teh saresna mah teu priyogi bi. Teu pricap bi huruf bi teu priyogi secara bahasa. Dasarna kitu. Nanging tos katetepan ti Allah, iman mah dituturkeun ku bi. Nah, bet dituturkeun ku bi ka hartos margi nu teu Islam oge ariman. Numawi dina surat Al-Baqarah ayat 62 kitu talempat mah. Nak deui sungguh itu. Innal ladzina amanu walladzina hadu wan nasara wasabiina. Kedua kali tuna naon? Man amana tuh tempat tadi innal ladzina amanu tapi kali tuna sahawaino iman. Oh, berarti amana bi kali tuna. Jadi ari iman mah sadayana ge tiasa ngaku abi iman tapi pemiteh teu bi teu dituturkeun ku bi. Nah, naon atuh ari bi teh? Sok diatoskeun kalawan. Tapi di dia mah sanes kalawan, sanes iman kalayan Allah, sanes kitu. Tapi iman anu bener-bener dina taukid disebut litakidil makna. Taukid bener-bener iman teh. Pakai penjelasan yang panjang, kita juga pertemuan kedua ketilu gitu orang ieu weh margi ieu tadi teh kasampurnaan iman tadi teh priyogi pisan dipesek panjang lebar hiji bener-bener iman teh leres iman teh ngeunaan Allah, dua ngeunaan poe akhir ima Allah sareng poe akhir heula akhir ketafsirna tilu malah ikat opat Alkitab. Nu dimaksud Lauhil Mahfuz. Tah ieu Al-Qur'an isa Al-Qur'an salah sawias Lauhil Mahfuz bagian tina Lauhil Mahfuz teh Al-Qur'an sareng kitab-kitab anu sataja. Teras nabiyyin para nabi. Disebut para nabi padahal nu dimaksud ieu teh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah bet kitu margi tos kawengku ku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ajaran-ajaran praktek para nabi ti payung janten teu periyogi deui maratoskeun ngan Allah ngeningakeun dina Al-Qur'an para nabi sebagai ibroh teraskeun anu salajengna anu kadua atal mala ala hubbih nya ngadatangkeun nu dimaksud akto maparin keun harta anu dipika cinta. Berarti aya harta anu teu dipika cinta, aya. Anu tos bosen. Tos lecek enon teh. Upami angguan anu tos belel kitu. Upami mobil anu tos harus belel mobil mana? Ada sepuh. Kapungkur mah aya aya lagu nanti teh. Mah eta ibu mah abal mobil butut. Mobil butut cina kitu. Yang seterusnya. Sanes nu kitu. Anu dipaparinkeun teh tapi ala hobi. Anu dipandang masih kene. Iya, mencang hartanya tadi. Jadi dimaksudna harta. Sanes naon? Sanes naon lain dipi milik. Aya kamari kuping ti pun bojo. Aya ustad tenar. Nantong disebutkeun nami mah. Dina eta dina itu. Kita jangan mencintai itu berlebihan. Memiliki yang kita miliki. Karena kalau kita mencintai sesuatu berlebihan, itu harus diberikan. Nah, dalilna iya. Atal mala ala hubih. Jadi ayat al mala na hilap dari kata dibaca tak kau tak ustad. Ustad. Ya, harusnya kieu
berarti kita mah upami sim kuring bogoh pisan pisan kedaya pisan kapun bojo eta kada dipasihkeun beureun kitu maksudna. Padahal di dieu mah sanes eta maksudna almal, almal teh harta. Disebat harta barana teh almal margi almal teh teu deuk cicing. Ai mal teh mael maelun maelun teh goyang teu deuk cicing. Pemi harta ditahan didenda ku Allah. So, bapak kawan harta ditahan bertahun-tahun eta wajib ngaluarkeun zakat. Pemitas dugi kana haul sareng nisab. Seberapa seberapa nisab teh? 90 dan 80 90 gram berarti 80 gram lumayan. Emas. Sanilai saukuran emas. Pemi artos gitu. Tapi kada duit ka sataun ieu mah. Pemikiran ka sataun maksudnya ka anggo kitu ieu mah. Sanes dihelah. Helah teh diakalan. Tah eta nu doraka mah. Kieu maksudna nyimpen artos ya. 1000 gram emas. 1000 gram? 1000 gram emas seberapa? Pemi di artos. Sano ya. Sakitu. Tos dugi ka 11 bulan 28 dinten, berarti segera dinten teh ka sataun. Dicandak tadi bantu, dipasihkeun ka pun bojo kitu. Kitu tah, musim kuring anu dipasihkeun ka pun bojo, mah ikam mama. Berarti kumaha tah? Tos henteu sataun deui berarti da tos dipasihkeun ka saha? Ka pun bojo. Ngan aya syaratna bareng hari bos kemahnya, tos lewat sataun 2 dinten deui, balikeun deui ka apanya? Eta ngabobodo Allah maksudnya gitu. Sajil bari. Ya.